Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangudi sareng pidangan dongeng Sunda. Urang neraskeun hanca dongeng anu katundanya. Atuh mugia baraya anu setia manco kana dongeng emang. Mugi aya dina kasihatan lahir sidanan batin tiasa kahibur ku dongeng emang. Sok sanaos dongeng anu basajan. Atuh tong hilap di rojong ku ditoel tombe subscribe-subscribe-nya. Nota acan Noel, Toel we mitranya. Mangga ah, urang sami-sami Bandungan deui, kumaha lajengna ieu carita? Wilujeng ngadangukeun. Prung ah. Ayeuna mah urang catureukeun poe isukan, bener we si Oto ngabagikeun belut ka urang lemur, nu sakiran deukeut. Belut teh dibagikeun, da pugu memang loba. Rengse ngabagikeun belut, anu dibantuan ku Bisiem, si Oto ngarita reureuh, jeung Bisiem bari ngobrol we. Pok harita Bisiem teh muka caritaan. Belut teh mani loba geuning Otong. Enya tetangga teh mani kabagi kabeh. Enya malah pugu ge loba. Enya mending ge dibagikeun lah. Tamah kada hareup ku urang mah kapan? Enya tapi asa aneh mani sa kapan maneh teh salila-lila ngurek teh hayang belut loba. Tapi kiwari kalah ka dibagikeun. Ikeun malah gampang. Keur uing mah babari ngalabelut teh mah engke mah moal kawas kamari lah ku waktu sapoe ge hayang sakitu mah gampang mah jeuk si Oto ngarita teh atuh Bisiem teh ngahuleung. Nah bener cenah caritaan si Oto teh kitu nya enya tapi omat engke mah ulah sakali-kali dia ieu ngampleng ngurek salila-lila teh. Aja moa mak lah. Moa. Uing moa sekali-kali di mak. Sing percaya ka uing lah. Hari kitu mah. Ah ngeus mama rek ngurus heula belut itu tuh. Ya kapan kudu gancang diasakan. Si maneh hayang dahar. Aja mak. Goreng we lah sing garing lah. Kan kada belut anu dua mah nu dipisahkeun. Ulah digoreng atau dipasak mah. Da kuing geus dipisahkeun ditunda dina dreum di tukang mah. Bisiem ngahuleung deui bae kaget. Nah cenah belut teh aya nu dipisahkeun. Segala rupa. Kekenaha. Kumaha kitu? Nah aya belut anu dipiara kitu kumaneh? Aya mak, ku uing ngahaja. Aya belut nu dipiara aya dua mak. Pokoknya mah eta ulah diganggu mak. Sabab eta teh lian ti badag belut teh langka mak. Belut langka. Langka kumaha maksud maneh teh Sotong? Ih. Belut langka mak. Sabab ieu mah belut teh gede. Jeung deui aneh dina sirahna aya tanda bodasan mah. Tah kitu lah. Bisiem ngadenge kitu teh manehna kageteun. Kakara cenah ngadenge aya belut. Aya anu gede sagala rupa bari jeung dina sirahna teh aya tanda bodas. Keur manehna mah jadi panasaran. Meunang ti mana ieu Otong? Asa kakara teuing aya belut gede aya tanda bodas dina sirahna. Aya oge belut nu gede mah sagede lubang atawa moa. Enya, tapi kapan da eueuh tanda bodasan? Ih, mah aya mah.
eta bulu teh meunang ngurek ti nagara lemah kancana mah. Cek si Otong bari bangunan dari anak. Bisiem jadi tambah penasaran ngadenge caritaan si Otong teh. Nagara lemah kancana. Ah, montong kamana wae Otong. Aya ngurek los-los ka nagara lemah kancana. Negara di mana horeng ieu? Yeah. Aya oge sawah Cidame, sawah Ciaro jeung sawah Karees ieu yeah. Nu deket ieu lemur mah. Hanya mah da lain ti alam manusia. Tapi meunang ngalah ti alam jin mah atau alam siluman. Alam jin. Ah, beki ngaco maneh mah. Kade ulah ngaharian kolot pamali ieu. Yeah. Jek bisiem manehna can percaya. Ih, uing mah serius, mak. Sabab sebenarnya uing teh matak teu balik lila teh lain ngurek di sawah. Tapi uing asup ke alam jin, mak. Nyaeta negara lemah kancana. Atuh harita bisiem panasaran. Manehna nyanyakin ka si Otong. Nah naon kajadian nu sabenerna? Salila si Otong teu balik, salila lila. Hanya caritakeun ka aman nu sabenerna ieu heuh. Nah naon kejadian nu sabenerna basa maneh teu balik salila-lila teh. Daradad bae atuh ku si Otong dicaritakeun ka indungna. Ti mimiti indit urek ka sawah Cidame. Nepi ka sisieun pawengkon karees jadi dinya. Manehna teh manggihan liang belut anu aneh. Da eta we basa diurekan teh terus dikodok. Manehna teh bet asup ka alam jin atau alam siluman. Anu nelah nateh nagara lemah kancana mangrupa kerajaan siluman belut anu diratuan ku Ratu Larasmaya. Diceritakeun oge ku si Otong harita manehna kungsi di berok sagala rupa kulantaran manehna geus wani asup ka eta nagara. Tapi harita kulantaran Nyi Ratu Larasmaya teh butuh bantuan manehanana pikeun nyumput dina udagan musuhna nyaeta bangsa Oray. Sabab harita bangsa siluman belut teh keur perang jeung bangsa Oray. Di harita si Otong teh dibebaskeun tapi syaratna Ratu Siluman jeung batar baladna teh nyaeta kirakut milu ka alam manusia. Malahan mah dina wujud belut anu tadi disebutkeun teh ya, belut anu gede dina sirahna teh aya tandaan bodas teh. Satu tasna ngarasa cukup mah ngalalakona si Otong teh mungkas caritanana. Tah kitu mah. Sabenerna mah pangna uing lila teh balik teh kitu pokona mah. Kadenge kitu bisiem teh reueus kareureuhnakeun. Untung we cenah nu jadi anakna teh masih keneh bisa balik ka alam manusia kalawan salamet. Alah, kitunya. Nah, atuh lain basa peuting dicaritakeun terus terang. Ih, atuh da aya Pak RT oge nu sejena mah. Uing teu bisa ngabejar beaskeun sabab kudu dirusiahkeun mah. Bisi panjang urusan lah. Dia cangtang tuh bakal percayaan ka uing mah. Jeung uing mah munggu jurut lah. Tak kitu mah. Mung ka sohor. Anya. Ngarti mah oge. Jadi belut anu dituna di tukang teh lain belut biasa atuh. Enya mak. Tapi belut kajajaden. Sabab geus dipake ngancik ku Ratu Larasmaya itu deui jeung kerakut. Tapi tong hariwang mak. Tong sieun. Damarenehna mah bageur. Eta Ratu Siluman teh teu jahat. Eta we basa uing diberok di nagaraana mak. Uing teh dibere dahar sagala rupa, malah madaharan kadaharan nu ngeunah. Anu can kungsi di dieu. Tidak harku uing. Da puku kangaranan kadaharan anu arang langka mah. Ya bakal kak hayam. Malah mah bubuahan anu saleger mah lah. Itu deui kadaharan sagala rupa we mah.
kisiem atau colok adenge ceritaan si otong gitu. Hanya tapi ker mak mah tetep we sieun kangaranan lain blut samanea iya. Kumaha lamun aya mamala, kumaha lamun aya kitu kieu otong. Ih moal mak, sing percaya ka uing, sing percaya mak. Eta ratu Laras Maya jeung Kirakut mah lain siluman atau jin anu jahat mak, tapi bageur lah. Lain mama masih keneh bingung. Ke rek aya nu ditanyakeun ka maneh. Kenanya naon deui mak? Enya nah bener basa maneh ditarajang ku Rona sama basa disangka bangsa tea. Cenah mah teu teurak. Jeung deui basa maneh ngudag Rona ngucung heula tina jero bumi tiro taneuh. Nah bener eta teh jeung dina bener dibantuan ku bangsa siluman. Oh, iya mak. Memang benar. Eta teh alatan dibantu ku bangsa jin atau siluman. Nyata Laras Maya, mak. Tapi teh secara langsung. Sebab eta teh lantaran uing geus dibere batu mustika nungaran mustika belut, mak. Anu diinjemkan ke uing ti Ratu Laras Maya. Tak itu, mak. Mustika belut. Nanu kumaha otong kahade ulah mupusti nukarari itu bisi jadi dipi gusti. Kapan nukitu masuk ayah maunatna iya. Kahade bisi cilaka tibisa mawakna. Ah mama mak sing percaya kak uing. Dapuku sapira oge batu malah. Tah iya batu nama. Kusiwal aku si otong dikaluarkan. Batu herang segede kaleci gunu tukiwari di wadahan dina rajut. Bisieum moloho kaget ningali batu anu ngempur hurung. Tah mak elikan koma alus herang kieu mak. Eleh eta nya batu mustika belut teh enya mani alus otong herang kitu. Kawas permata gugurecak kurinong ieu. Enya mak. Halus ya mak, sagede kaleci gunung mah imah tuh. Enya kade sing bisa mawana pangaranan komo dititipan kitu ku Ratu Siluman. Lamun leungit teh pasti bakal jadi matak. Sotong enya malah pasti kuing bakal dijaga mak. Yang mau di Ucah Aceh kaitu kaya malah bakal dituna. Jeng deui kapan Nyi Ratu geus omat-omatan. Sakan uing kudu bisa ngajaga jeung ulah disalahgunakeun tak itu mah. Nya syukur aya kitu mah. Nya mama rek nempo beulut teh otong. Mata jadi panasaran ceuk bisiheum. Manehna gura-giru ngaleos ka tukang. Rek nempo beulut anu dua teh cenah anu ditundeun dina dreum. Dituna di tukangeun imah. Tapi katukang ngenimah bener we ditinya teh aya dreum. Anu eusina teh belut dua. Eta belut teh beda jeung belut biasa. Lian digede dina sirahna ya tanda bodasan. Eleh ieu meureun belut teh anu caritakeun ku si Sotong teh. Enya mah nanya Laras Maya jeung Kirakut kapan sarua gedena. Jeuk bisieum bari merhatikeun kata dua belut. Basa ya bisiem eta dua belut teh katingali panona mencrong. Alah itu melongka aing ah bisi kitu kieu enya ceuk bisiem bari terus ninggalkeun eta dreum manehna asup di ngoloyong ka jero imah. Harita bisiem mah manehna yakin karena lalakon si Otong
anukung sinyaba ka alam jin atau alam siluman nyata nagara lemah kancana. Ayo nama orang kocapkin sebabara poe ti harita. Harita basa si otong mariksa belut. Anu detuna dinandrem di tukang limahna. Harita basa ditoong teh kadenge ku si otong mah. Ratu Larasmaya teh cacarita ditujukeun ka manehanana. Kawas-kawas rek ngajakan ngobrol. Otong, kaulah nganuhunkeun pisan ka maneh. Kaulah ngerasa aman cicing di dieu geuning. Enya. Nya tenang we lah. Mana mah reug-reug cicing di dieu mah. Enya, aman lah. Enya Otong. Tapi kaulah teh salempang. Kukayaan rahayat kaulah. Tangtu nagara lamah kancana teh kiwari aya dina kakawasaan si Nagabahula. Tada teing kasiksana rahayat kaula. Oge teing kumaha nasibna. Paman pati tamak ganggang gitu di para senopati nusejena. Inggis we ditandasa Otong. Nya pasti kana kitu na teh. Kangaranan dijajah ku bangsa deungeun. Jeung deui bangsa orai mah. Kapan sarakah? Sok ngaleg-leg deui. Tapi terus rek kumaha tuh. Nah mane salaku ratuna nah rek. Cicing bae teh kahefep di dieu. Ya moal atuh. Pasti ku lagi seteka polah bakal nyelametkeun deui nagara. Kitu deui ngajait nasib rahayat kaula. Ngan bae masih keneh bingung kudu kumaha carana. Sabab rumasa kaula teh teter eleh jajaten ku eta si Nagabahula. Nyape kue pikiran kumaha carana. Kangaranan salaku ratu atawa raja. Ulah hayang ngeunahna bungkul. Sokomo lepas sina tanggung jawab. Salaku pabayung agung. Anu. Ngajaga keselamatan rahayat. Perhatikan karena segala rupana. Tak itulah. Is. Tang tuwe Gusti Ratu teh bakal mikir. Kumacarana. Pikeun ngabebaskeun jeung ngalawanana deui. Eta si Nagabahula. Montong gagabah cacapek teh. Otong. Sama beratu Larasmaya. Lain ratu anu cua tina kawajiban. Cekira aku tarita. Mahiran caritaan. Benar. Kau lagi mau cicingin atu Otong. Dah. Enya. Ayo na kuring jeung Gusti Ratu teh. Memang can mangih jalan kaluarna. Ngan kuring teh menang pituduh. Basa mujasmedi salila ieu di ieu tempat. Cenah bakal aya nu ngabantu. Bakal ngarengsekeun masalah. Nyaeta bangsa manusia nu bisa mantuana teh. Tah kitu ngan bae duka saha. Cikiraku tarita ngabejakeun pamanggihna. Jadi kitunya. Saha jelemana tuh. Bakal mantuan ka marane duaan teh. Ari ceuk kaula mah. Tang tuwe mah anu jauh atawa mah anu sejen. Iwati maneh jiga nama. Sabab kapan maneh anu deket. Ka kaula oge nyaho ka kaula. Nyaho kana urusan kaula sakabeh. Tah kitu. Benar. Iwa mana anu bisa mantuan teh Otong? Bisa mantuan kumaha tuh? Uing mah teu bisa mantuan. Kapan eta urusan makhluk lalembut atuh? Kawas marane. Uing mah teu boga kemampuan kumaha lah. Sokomo kudu nyang hareupan bangsa orang anu sakitu ngabahayakeunana. Teuing atuh. Ulah gitu. Mugi awe maneh bisa ngabantu. Ulahnya kagok. Mantuan karena kasusah kaula jeung ratu. Benar Otong.
kaulah bakal keyakinan pasti maneh anu bakal bisa mantuanana. Kareng sekeun masalah kaulah. Sabab lamun manusia sejen mah pamohalan. Sabab iwal maneh anu apal kana masalah kaulah. Jenggung si nyaba ka alam kaulah. Tah kitu. Loh ros Gusti Ratu. Sapa ngemut? Oh sa. Sami emutan kitu jisim abdi oge. Oh wayah nawe maneh hotong. Kudu ngabantu. Keneangan cara. Sangkan bisa nyangharepan musuh. Sangkan bisa ngabebaskeun. Pasusah rahayat. Kuring duaan tak kitu. Ah, kateuing lah. Jeung deui piraku uing atuh bisa mampu ngalawanan si naga bahula. Nucana cek maneh sakitu gagahna. Maneh ge teu bisa ngungkulanana komo uing atuh. Hanya. Tapi kapan manusia malewih mulia tibatan bangsa? Kaulah otong. Bangsa manusia malewih dimuliakeun oge mibanda akal. Anu leuwih. Sok sanajan bangsa kaula gagah sakti mandraguna tapi tetap aya disahandapeun bangsa manusia malah mah bangsa manusia mah aya nu leuwih-leuwih tah kitu ceuk Ratu Rarasmaya ngayakinkeun ka si Otong uleng atuh si Otong teh uleng nyaha kitu lah ari maneh ngajenan ka bangsa uing mah keun ku uing bakal milu di pikiran ngan uing teh janji bisa hanteuna mantuan. Sabab janji uing mah sakadar nyumputkeun maraneh duaan. Tah kitu. Ceuk si Otong bari terus we ngaleos init. Duka ting rek ka mana? Da bebeja ka bisieu mah rek indit ka imahna si Oyim. Tapi ka imahna si Oyim? Kabeneran harita teh di imahna si Oyim teh araraya. Sabab Mang Eod manehna terik indit ka acara hajatan sabab diondang pikeun ngahibur rinu hajat eta nyunatan mah aya di lembur Cikoneng rek nabeuh pertunjukan oray atuh si Oyim ningali basobatna datang ka imana langsung ngabagiakeun hah maneh geuning tong euy ngajak-ngajak ulin ka uing. Eh, buku ge. Naik ka mana maneh? Moal ka mana-mana kitu. Heh. Buku ge, si bapa teh aya nu ngulem di lembur Cikoneng. Ngahibur anu hajat. Maneh rek ngilu mah. Ah, jahek lah. Tadina mah rek ngajak ulin uing teh. Tapi ari rek anu hajat kitu mah. Milu lah buku ge. Katarina ge kapan? Rek ajakan maneh. Ulin ka pasar. Kapan bapa-bapa maneh teh sok pertunjukan di pasar euy. Tapi lamun kini ka anu hajat mah leuwih alus lah. Enya euy, ka lembur Cikoneng. Hajat nyunatan cenah. Kebeneran euy lah. Sugan we atuh. Ari ka anu hajat mah euy. Lianti ulin, lalajo, urang teh wareg euy. Ya nyalah. Pasti wareg atuh euy. Heug atuh wayahna maneh kudu bantuan tapi. Bantuan kumaha maksud maneh teh? Teu bahaya tuh sapira ge mawa oray lah. Uing mah moasieun. Ayeuna mawa oray, kapan oray mah dibawa ku bapa uing. Wayahna we uang mawa paralatan euy. Bang Didi ngedorong roda. Karunya atuh. Kapan. Capek dah jauh. Urang gantian we. Bantuan. Anak buah nas bapak lah. Nyata. Bahroi jeng. Mang Sahudi. Lah siap. Siap. Uing naik lah ngedorong roda. Ker gitu. Biomi nyamper ke nyata inungna si Ohim. Ngebejaan yen Mang Eon tege siap. Bikin ini. Asok kerekai itu etuh, Oyim. Bapak mana yang siap, iya? Untuk ngecebrak wedi dia. Ayo, gini ayam mana otong, narek milu. Nyama. Si otong narek milu. Nyahayu, ayo tong, ayo. Bang ini tuh bapak ngesiap.
Nya bi, kami beringiring bi. Nya juga tegar kayu itu alus. Nya bantuan nggak dorong roda, iya dah jauh kalau mau cikoneng mah. Atuh geus kitu mah koloyong. Si Oyim jeung si Otong teh ngurut tempat nyimpan peralatan. Teu jauh teh tai mah. Bener we di dinya teh geus ka sampak. Mang Eon dibaturan ku anak buahna. Nyata Bahroi jeung Mang Sahudi nusok diajak ka nabeuh lamun aya nu ngundang tinu hajat. Dari ka pasar mah lamun keur pertunjukan. Orai teh nyata dagang obat. Karang ngajakan Mang Bahroi jeung Mang Sahudi. Ayo yeh, Wang Init ngarah jongjon sabab boyak kieu mah. Waktuna ngarah sase. Wang Kaning kapan perjalanan urang teh jauh euy. Sok Oyim, Otong dorong tarodana euy. Cek Mang Eon, nitah ka si Oyim jeung si Otong pikeun ngadorong roda. Anya Pak. Aya nu mantuan ayeuna mah euy. Mah capek teuing lah. Halus Eon. Cek Mang Sahudi atuhun keur manehanna mah. Aya nu nyelang mantuan ngadorong. Sok tiang lah. Urang gantian we jeung emangnya. Oh, tah kitu ari barudak mah. Ulek mantuan enggak kolot. Ulah hayang duitna wungkul. Kangaranan usaha teh kapan capek. Cek eta Bahroi. Atuh harita teh bring bae. Rombongan Mang Eon anu rek ngahibur anu hajat. Ku pintonan hiburan orai. Geus ari nit miang ninggalkeun eta imah. Sajajalan bari ngobrol we. Da puguh kangaranan lembur Cikoneng anu rada jauh ti lembur Cihaur. Maranehanana teh kudu lila dina leumpangna. Sajajalan bari ngobrol ngarah teu karasa cape. Tapi kajajalaneun anu rada nanjak. Rombongan teh areureun heula sabab kudu ngumpulkeun heula tanaga. Sabab geus karasa cape komo harita katingali si Otong jeung si Oyi mah geus ngaroprot ku Kesang. Hap. Geus areureun heula Otong. Ejim. Urang reureuh heula di dieu euy. Pasti karasa cape da eta weh. Teu sakeudeung nege da tepi lah. Sok eureun tah tuna taroda mah tadina tah. Cek eta mah ngeuw ditah ka si Otong jeung si Oyi. Pikeun areureun. Alah, nyapa, aduh, gak capek alah. Nah, budak-budak, mana kene masih, bari capek mantak nak kudu biasa ke jang. Biasa kumaha tuh, mang lah. Ogo, mah kuat nanjak mah, gitu nantak gitu lah. Gitu lah, udang dari lah. Bener Eon ya, capek buku kuring oke ya. Cek Mang Sahudi. Apa gaya teh yang ngeru. Ya tuh hormani lek lo. Rehcikan ke dia bako ya. Cek Mang Eon, cek Bahroi minta bako ke Mang Eon. Tata ngarokohla bah lah, sok. Kis gitu mah hariru sahulanan. Atuh Bahroi manges mihelaan maneh nama ngelepus urut. Mang Eon harita teh bari nunda orai nu diwadahan dina karung. Manehna ge sarua reureuh. Si Oyim jeung si Otong manehna ge katingali jang kunjar lambar bangun anu capeun pisan. Keur saheulaanan mah eta rombongan Mang Eon teh reureuh dihanapeun tanyakan. Keuntuna ngayaan anu keur reureuh. Teu jauh ti eta tempat. Tidak rungkun ayah nomor hatikan dua orang jalma. Jarangkung gede. Memakai papakaian sarwa hideung. Nah canggeng na nyoloi gereng bedog. Bari ngawaskan kanu. Gerarere. Pok atuh harita salah seorang. Anu canggung gede tak cacarita. Mitra. Waktos na parantos tenya kapannya. Jagalah orang tuna nyejar cerita duki kadia ya carios mustika belut alias tawas carita si Otong duki kadia urang teraskin dinasari anu salajengna
tumbangan hun ke jenazah daya perhatosana hapun tena tinas segala kakiranganannya. Atuk mang segalanan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaa.